Kejadian ieu nyaritakeun balukar tina pergaulan anu taya batasan. Antara awewe jeung anu jadi kabogohna. Kasebut eta awewe teh ngaranna Cici. Anu akhirna Cici kakandungan. Alatan mahekeun rasa kacinta kanu jadi kabogohna, tapi henteu dipikir dibulak-balik. Bener-bener geus dipoekeun ku ngaran cinta. Kusabab embu ngawiwirang kanu jadi kolot, pedah manehna kakandungan di luar perkawinan, manehna ngajak badami ka bogohna. Anu maksud rek menta pertanggungjawaban. Nya antugna Cici ku kabogohna dibawa ke tempat piknik anu aya di Cicalengka. Anu maksud ameh bisa badami, jang lengkah ka hareupna rek kumaha. Tapi anu teu dipikanyaho ku Cici, yen kabogohna teh boga niat jahat. Di tempat piknik eta, Cici lain diajak badami, tapi malah dibikeun ka babaturan kabogohna anu akhirna diperkosa ku sarerea. Sanggeus diperkosa ku sababaraha babaturan kabogohna anu bejad, tuluy Cici dipergasa ku kabogohna anu antugna Cici tiwas di eta tempat. Layon Cici teh kapanggih ku warga di dinya anu rek indit ngarit ka eta tempat. Balukar ku eta kajadian, kabogoh Cici oge geus katewa ku polisi jeung babaturanana. Kusabab Cici teh warga abdi negara di Ranca Ekek, layon Cici dimakamkeun di pemakaman umum Buah Dua Ranca Ekek. Sanggeus sababaraha poe dimakamkeun, warga anu cicing di daerah dinya jadi kareueungeun kusabab cenah maotna Cici teh teu wajar. Komo lamun geus tengah peuting tara aya nu wani ngaliwat ka deukeut makam Cici, cenah sok ngadenge sora awewe ceurik. Ceurikna matak pikasieunun.
aya salah sahiji ustad di eta tempat anu ludeng. Katelahna Ustad Deni. Ustad Deni basa eta manehna karek balik digawe. Anu jalan balik ka imahna teh kudu ngalewatan eta makam. Basa manehna lempang, manehna teu kahaja najong salah sahiji padung di makam eta. Astagfirullahalazim, tutunggul kuburan geuning anu katajong teh. Tuluy manehna menerkeun eta padung anu katajong, kusabab jadinya ngeyeng. Sanggeus kitu mah manehna tuluy ngalanjutkeun lempang. Tapi tekung silila tidinya manehna ngadenge aya suara awewe anu ceurik. Basa manehna malikeun awak, manehna ningali aya awewe digigireun padung anu tadi katajong ku manehna. Eta awewe ngomong, "Tulungan abdi," bari ceurik ngageunggeuk. Tulungan abdi Kang, abdi katirisan, abdi teu puguh tujuan. Tulungan abdi Kang, abdi katirisan, abdi teu puguh tujuan. Saha atuh anjeun teh? Jeung kunaon bet bisa kitu? Tulungan, tulungan abdi, cing karunya atuh ka abdi, abdi palai ditetekkeun sakumaha mistina. Kukuring ditulungan, ngan sok atuh balakakeun saha ari anjeun teh. Kusabab manehna teu sieun, antugna eta awewe teh ku manehna disampeurkeun. Tuluy ditanya yen eta awewe teh saha. Eta awewe teh teu nembalan, ngan saukur ceurik ngageunggeuk. Tekung silila eta awewe teh ujug-ujug ngaleungit. Sanggeus kitu mah manehna nuluykeun perjalanan balik ka imah. Singket carita, manehna geus nepi ka imah. Basa manehna asup ka imah teh, manehna ningali pamajikanna keur dipencetan ku adina. Sanggeus kitu manehna nyampeurkeun ka pamajikanna bari nanya kunaon. Tuluy ku pamajikanna ditembal yen manehna teh teu ngareunah awak. Tekung silila tidinya pamajikanna ujug-ujug ceurik bari menta tulung.
manehna reuwas. Basa ditinggali deui. Ari pek teh pamajikana kasurupan. Mansapnya dicarioskeun teras. Seberapa ge mun disalurnya. Kusabab manehna ustad, jadi manehna teu gempeur. Sanggeus kitu mah ku manehna ditanya, saha atuh anu asup teh? Sanggeus kitu eta anu asup teh nembalan. Yen manehna teh cici anu maot sababaraha poe ka tukang. Nyaeta cici anu maotna teu wajar teh. Anu maotna teh kusabab ditandasan ku kabogohna sorangan. Cici minta ditetepkeun deui ku Kang Deni, minta disampurnakeun arwahna. Sanggeus dijelaskeun pangna manehna nyurup ka pamajikanna Kang Deni teh kusabab hayang disampurnakeun deui di makamna. Sanggeus diubaran siga kitu, pamajikan Kang Deni cager deui dina kasurupanana. Kusabab pamentaan cici anu nyurup ke pamajikanna Kang Deni, tisanggeus kajadian sarupaning kitu, Kang Deni oge rembugan jeung keluargana cici. Ngadenge kitu, pihak kulawargana oge sapuk. Kang Deni niat rek netepkeun deui mantua nyampurnakeun arwahna cici. Pangalaman ieu salah saji carita anu tumiba ka salah saurang warga buka nagara.